Geus kodrat nahirup di alam saliwat, nyorang mangsa teu dipenta ti angalna. Pakopis kalimpud ku karipuh, acan keur nu pangadulan, bakal kerugian rongkrang karipuh jadi alasan. Padahal ramu lengkep 10, padahal suku panceg ngalengkah. Mapaes maneh ngadiprek nampak pangasih, lain ngahalangan rejeki nu katampi, lain iri ku janji-janji nu teu bukti. Geus puguh hirup keur susah, geus puguh nagara keur payah, geus waktu hirup kudu robah, gerak parigelkeun ramu, gerak lengkahkeun suku. Mincak amalan jauhkeun pancekadan, ranjatkeun ajen diri ku pangarti, gerak balik kanu hiji jat iwal ti Gusti. Rejeki moal pahili, bagja moal paala-ala. Sabab hirup penuh ku misteri, pastikeun sagala perkara nu teu asup akal dina kahirupan, asupkeun kana iman. Sabab nu boga iman geus pasti boga akal, tapi can tantu nu boga akal dirina boga iman. Mending nu hirup dina akal pikiran, pasti bener cek akal, bener oge cek pikiran. Nu hirup dina hate mah bener cek pikiran, can tantu bener cek akal. Cing sabar dina narima cocobana, cing kuat dina nahan gogodana, cing tekun dina migawena, cing panceg dina kayakinana, cing percaya kana tujuana, insya Allah bakal kacapai segala cita-citana. Amin.